Setiap Idul Adha, kita berbagi. Tapi apakah caranya sudah benar? Kang Deddy Mulyadi bilang, daging kurban gak boleh dibagi pakai kupon. Kenapa? Karena orang miskin gak seharusnya dipermalukan di antrian. Kurban itu ibadah, dan ibadah harusnya penuh kemuliaan. Ayo, kita ubah cara berbagi, biar mereka menerima, tanpa harus merasa rendah diri. Berbagi, tanpa mempermalukan. Temenang daging kurban make kupon. Tapi kudu dianterkeun ka tiap imah ku panitia. Naon sababna? Ulah sok ngahinakeun keur peujeuh mah susah, kumaneh dihinakeun disusah-susah. Ngalantri ieu kupon geus datang kupon teu kabagean. Tudang tuding we ka panitia, tapi omongan. Baheula ge korot urang nini, urang aki, urang nganteuran make rantang. Dagingna daging asak, kejona kejo asak. Temen